Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bara Sunda di mana we ayeuna tepang dangu deui sareng musim kuring mangnana dina pidangan dongeng Sunda nu parantos maneh. Nyandak hiji jejer cariyos anu enggal nyaeta Totopong Demit masih karangan Mang keneh ya. Ayeuna teh ieu nguncak cariyos anu kaopat panginten. Kegentosna cariyos cenah kamari nyata si Buntung Jago Tutugan. Margi kumang teu tiasa diteraskeun. Margina tos seueur anu ngadangu sareng tos seueur anu nyuhunkeun oge di cariyos anu enggal kamang. Ayeuna urang mendar deui cariyos anu munggaran. Atuh mang nyungkeun dihapunten kamari bilih wae baraya Sunda nu parantos ngadangukeun si Buntung Jago Tutugan. Keun sanes waktos urang dikeureuh deui eta mah baraya. Bara Sunda di mana we ayeuna manganhutkeun sakali deui kana naon rupi perhatosan anu parantos dipasihkeun ku baraya Rama. Mudah-mudahan atuh urang sing sateterasna tiasa sasarengan di Jomantara teh nya baraya. Sabaros teh jang kolong tinggalna waktos sejer cariyos Totopong Demit bagian anu kahiji karangan Mang kumang saja dipidangkeun wae di kawitan wilujeng ngadangukeun. Sing hiliwirna angin anu aya di saluhureun Gunung Sunda. Istuning matak genah karasana keur pilemburan anu araya disahanapeun eta gunung mah. Hawana karasa matak seger kana awak. Panon poe keur mejeuna meletek di tebeh wetan. Cahyana anu koneng umbiang teh kaemasan. Mimiti nyaangan panca buana dipapag ku recetna sora manuk anu aleuntreup dina dahan-dahan kai anu laleutik jeung korongokna sora hayam jago anu aya di pilemburan. Sakapeung rajeun teu jauhna keneh oge. Hawar-hawar geus kadenge sora domba jeung eme anu sing berele ditempas sing cariakna anak hayam nu geus menta nyatu tayohna wae geus hayang dibere param ku nu bogana. Ari pangeussi di eta lembur anu aya di sahanapeun gunung lumayan rada loba meungesan. Ngancan loba kawas di zaman ayeuna pakulianana urang dinya kalobaanana mah kana tani jeung ngarebon. Sabab ari ku zaman harita mah can pati loba teuing anu ngaranna parusahaan teh. Henteu kawas di zaman ayeuna meuweuh di mana-mana. Sajabana ti kitu jarak ti lembur ka dayeuh ge kawilang jauh. Keur mah masih harang langka keneh deui ku kandaraan. Jadi kalobaanana mah jalma teh leuwih marilih usaha di lemburna sorangan tibatan kudu arusaha ka kota mah. Harita jalma anu aya di eta lembur keur meujeunna kaluar ti imahna rek nyalampeurkeun hanca pagaweanana masing-masing. Aya nu indit ngaramet, aya nu kuli macul di sawah, aya oge anu areunit ka kebon bari jeung marangul pacul kituna teh ngajingjing arit burber ka ditu ka dieu teu kolot teu budak ngora teu awewe pon kitu deui teu lalaki kabeh laliar ti imahna
rek ngajar remput rezekina sewang-sewangan. Kocapkeun ayeuna baraya kaayaan anu aya di hiji imah. Eta imah terdanengang tinu sejena. Ari pangeusina ngan saukur duaan. Nu kahiji katelahna Aki Marsani jalmana lumayan geus rada kolot. Aya we meureunana 70 tahunan mah. Ari nu kaduana katelahna teh si Suhe. Ari dina beungeutna si Suhe loba daging jadi anu ngajarendil sagede kaleci. Malah mah ku babaturanana oge sok dilalandihna teh si Jendil. Tapi teu ieu amek keur si Suhe mah disebut kitu teh. Sabab manehna rumasa. Memang dina beungeutna teh loba anu ngajarendil sagede kaleci. Ari kolot si Suhe duanana oge geus areuweuh alatan kacilakaan. Waktu keur aya kahuruan di lembur manehna baheula. Nya si Suhe dibawa pindah kadinya ku akina. Di harita si Suhe diurus ku Aki Marsani. Di umur 4 tahun keneh tug nepikeun ka gedena. Ayeuna mah aya we meureunana 18 tahunan wae mah umurna si Suhe teh. Keur meujeuhna bal kesenteng, buta tulang buta daging. Keur meujeuhna loba kahayang jeung pangaresep. Tapi sanajannya ge kitu, ari keur si Suhe mah nya biasa we eueuh bedana. Sabab teu bisa majar kumaha ari manehna mah. Sajabana ti beungeutna anu ruksak teh. Manehna ge ngarumasakeun maneh. Jadi jalma nu teu boga reupakeun pungsat bahan. Liuk eueuh ragap teu aya. Katambah kolot manehna oge geus areuweuh duanana. Jadi ngan saukur bati kahayang we jeung saukur ngusap dadana. Sapopoena si Suhe langka ka mamana. Aya we di imah maturan nu jadi akina. Ari pagawean si Suhe ngan saukur ngala suluh ka kebon. Sakapeung sok rajin aya batur anu nitah ka manehna. Pangoredkeun jukut di buruan imah anu nitahna. Atawa lamun teu kitu manehna sok init ka kebon nu jadi aki. Anu ngan teu sabaraha eta oge legana. Tapi nya lumayan we ari keur sakalian melak-melak sampeu wae mah. Sok rajeun kaala aya keur sakalian guyam gayem manehna jeung nu jadi akina. Harita sanggeusna panon poe meletek ti tebeh wetan, si Suhe jeung Aki Marsani katenyo keur araya di sajeroeun imahna. Dariuk sila dina palupuh. Aki Marsani sila ipis bari melenyun udud bako. Ari pahpirna daun kawung. Tina liang irung pon kitu deui bibirna meuni nyarebung haseup anu kaluar. Kituna teh bari nying hareupan cai kopi panas anu karek meunang nyicikeun si Suhe. Ari si Suhe keur sila tutug we bari nyarandekeun awakna kana tihang imah. Panonna mencrong kaluar. Anu pantona kaparengan keur molongo harita teh. Teu lila kadenge sora Aki Marsani anu nyarita ka si Suhe. Jauh lain ari hidup teu hayang siga batur. Ulin ka ditu angguran. Ulangan cicing wae di imah. Bisi tereh kolot. Tuh tingali batur rumah geningan. Mun sing alabring we ka ditu ka dieu jeung babaturanna. Ceuk Aki Marsani bari jeung mencrong ka si Suhe. Ulin kena ulin ka mana we make?
batur ge teu daraekeun ulin jeung uing mah, malah ngajarauhan. Da uing mah kieu meureunan ki, jalma hinaon nah. Tembal si Suhe bari jeung panonna mah tuluy we mencrong kaluar. Sing sabar we janggu. Keun meureunan ieu teh cocoba keur hideup. Wayahna lain kahayang. Mun moal samantha-mantha pangeran mere cocoba anu sarupa kieu ka hidup. Lamun teu dibarengan jeung ulas asihna ti nu maha gawasa. Datang tuna oge. Sagala cocoba teh aya eureuna. Moal hayo-hayohan wae dicoba. Ajal urangna kudu daek sabar. Bari dibarengan jeung go ikhtiarna. Tah kitu jalu. Nya ki uing mah geus pasrah we kana kahayaan. Adalah dikumahakeun deui atoh. Lamun teu sumerah mah geus ngunculkeun maneh meureunan kana cai leuncang ki. Tembal si Suhe. Atuh lain ge ngunculkeun maneh haring kana cai leuncang mah sujang. Lain bisi hidup rek ulin. Jog we ulin ka ditu. Keun aki mah di dieu, di imah. Lainna naon bisi kesel we ari di imah wae mah. Ceuk Aki Marsani. Nya, uing rek ka imahna Mang Karim heula atuh nya ki. Geus lila teu panggih. Hayang ngawangkong lah di imahna. Ceuk si Suhe bari cengkat tina diukna. Geujug jeung Aki oge. Bisi rek ulin mah. Tembal Aki Marsani. Nya ki, uing dieu heula atuh nya. Jug jalu. Geus kitu si Suhe kaluar ti jero imah. Jerut manehna turun tina palupuh. Tuluy leumpang rek ngajugjug ka imahna Mang Karim. Anu aya di wetaneun eta lemur. Sanggeus si Suhe rada jauh leumpangna. Gok si Suhe anyong ka hareupeun buruan imahna Mang Karim. Tuluy manehna pupuntenan ti saluereun imahna. Kituna teh bari nyalukan ngaran Mang Karim. Mang Karim. Hadi mah teh ya? Tanya si Suhe. Bari ngajanteng dina hareupeun panto imahna Mang Karim. Kulutrak ti jero kadenge aya sora anu mukakeun slot panto. Lol aya jalma nu nolol kaluar. Horeng Mang Karim pisan anu aya dina lawang panto teh. Geuningan. Si laing Suhe. Yap, ka dieu ka jero. Tembal Mang Karim bari jeung mukakeun panto kituna teh. Ditah asup ka si Suhe anu keur ngacanteng dina hareupeun lawang pantona. Geus kitu si Suhe tuluy mancat kana palupuh. Bus manehna asup ka jero. Sanggeus aya di jero gek diuk bari sila kituna teh. Jeung hareup ka Mang Karim. Ku siwao si Suhe ngaluarkeun bako tina saku kampret bajuna. Lain, kamana wae lain teh Suhe. Asa geus heubeul ya tara ulin ka dieu. Tanya Mang Karim bari mancrong ka si Suhe. Wah, nya aya we uing mah, Mang. Tara ka mamana nah. Aya we di imah jeung Aki uing. Tembal si Suhe bari ngalinting bakona. Ari panya Mamang mah. Si laing teh weuh di lemur Suhe. Oh di lemur kumaha, Mang? Panya Mamang mah. Kulik anu jauh kitu tah Suhe. Wah, nya aya we di imah. Baeuna oge saha tuh Mang? Nu daek ngajak gawe ka uing. Beuti daregetan oge ku uing kapanan aramungan. Tembal si Suhe bari tuluy nyeunut ududna. Kan bae Suhe sing sabar we heula. Meureun mata kitu ge. Geus garis nasib hirup. Ilaing kudu kieu Suhe.
Nyamang lain ari mamang usahakan naon ayeuna ya cik uing milu lah lamun aya pakulian mah tanya si Suhe. Mamang mah tah ti baheula oge tara boga usaha nanaon we paling esok ngalah manuk we di leuweung atawa ngalah lauk ka walungan tah kitu. Tapi nya lumayan we lamun keur aya milik mah sok rajin meunang duit ari keur dahar-dahar wae kadang teu hasil ngajual lauk jeung manuk suke. Teh mah Mang Karim lajeng nyana ari manehna mah ti baheula oge tara boga usaha nanaon Mang Karim mah kitu we gawena teh. Baelah Mang naon we nu penting mah uing aya keur meuli-meuli bako atuh karunya mentaan wae ka aki teh geus kolot lain kadua ku uing dibere tapi kalah ka dipentaan wae geuningan ceuk si Suhe. Heeh nya teu nanaon ari laing daek milu mah jeung Mamang. Hayu we keur Mamang mah ngan wayahna meunaan lamun parang keur teu beunangan moal aya bawangan keur ka imah Suhe kajaba lamun hasil meunang lauk mah bawa we ka imah laukna apanaan lumayan ari keur deungeuna wae mah. Teh mah Mang Karim bari ngenyot ududna nyakeun we dari masalah anu kitu mah Mang teu kudu diobrolkeun da we ge ngarti kira-kirana Mamang rek ngalah deui lauk atawa manuk teh Mang tanya si Suhe. Nya satadina mah poe ayeuna teh Mamang rek ngalah manuk jeung lauk Suhe sabab geus ciluk poe ya Mamang teh aya wae di imah. Nya eta mah lamun ilaing rek milu ini jeung Mamang nyai we tuh kaperangannya ilaing ka dieu ayeuna jadi Mamang biasa aya batur ari kieu mah Suhe. Teh mah Mang Karim bari mencrong ka si Suhe anu keur meneko dihareupeun manehna. Tah kaparangan pisan atuh ari kitu mah uing milu Mang. Hayu we Suhe rek milu mah tah peakeun lah tuh cai kopina. Teh mah Mang Karim bari manehna oge ngaregot heula cai kopina. Teu lila kurunyung bidasi pamajikanna Mang Karim ngurunyung ti pawon nyampeurkeun ka dinya bari mawa toples plastik anu diisi ku cai kopi tayana wae keur bekal Mang Karim jeung si Suhe. Tah cai kopina bapana mahi meureun ari keur duaaneun wae mah atuh eta lalauhna tah bungkus we ku daun keur sakalian ari aya ngaropi di ditu ceuk bidasi bari jeung ngasongkeun cai kopi dina toples kanu jadi salakina. Da sih baparek ini teh lah tuh namanya. Hai Suhe urang ini bisi kaburu barang teuing ge mah ceuk Mang Karim. Nya hayu teh Mang teh mah si Suhe bari cengkat tina dihukna. Suhe wayahna eta jaring keur ngarungkup manuk pangmawakeun we nya ku ilaing Mamang merek mawa ieu ya bubuk keur ngalauk. Nya Mang keun ieu mah ku uing. Teh mah si Suhe bari nyampaikeun jaring dina tak-tak kencana. Geus kitu Mang Karim jeung si Suhe kaluar ti imah tuluy lah leumpang muru ka sisi walungan dipirik ku angin leutik anu ngahiliwir nebak kana tatangkalan jeung recetna sora manuk anu sing arat celok dina dahan-dahan tatangkalan. Panon poe mimiti karasa panasna matak seger kana awak. Harita anu duaan katenyo laleumpang dina galengan sawah
anu parena keur meujeuna sumedeng beugah cai remis anu nyalang kurung keneh dina pucuk-pucuk pare menising kurilap diremas sinangling pobrelakan mantulkeun cahyana anu katojo ku sorotna panon poe. Mang Karim jeung si Suhe tuluy leumpang mapai-mapai higalengan anu sawahna upluk aplak satungtung deuleu sakapeung sok rajeun panggih jeung manuk tiit anu sing keleber tayokna wae kagarebahkeun ku nuduaan anu keur laleumpang ngaliwat kadinya. Ti kajauhan keneh seahna cai walungan geus mimiti kadenge meninga guru. Sabab eta walungan teh rada gede jeung masih harah-raeun keneh. Arang langka kasabaku jalma. Sabab sajabana ti loba keneh teh tangkal cangkring anu sareukeut ku dahana sok rajeun murag. Oge masih loba keneh korai sanca jeung welang anu araya di dinya. Teka catur lilana di jalan baraya nuduaan geus nerepi deui ka sisi walungan cai mimiti gandeng kadengena teu lila rag Mang Karim katenyo ngaraneg heula atuh si Suhe oge sarua milu eureun. Rek di mana masang bobu teh Mang? Tanya si Suhe anu aya di satukangeun Mang Karim. Urang di ditu we Suhe. Beh girang beh teu gede teuing caina di beh tongo mah temal Mang Karim bari jeung leumpang deui maju ka tonggoheun eta walungan teu lila ti harita anu duaan geus nerepi ka tempat anu dituju. Tah beh dieu mah rada leutik caina oge Suhe. Hayu urang turun urang masangkeun heula bubuna ceuk Mang Karim bari tuluy ancrub sukuna kana cai walungan dituturkeun ku si Suhe. Sanggeus duanana araya dina cai walungan anu duaan mernahkeun heula bubu anu sakira-kirana bakal pilobaeun lauk anu asup kadinya. Sanggeus dirasa cukup anu duaan haranyat deui ka darat. Ngas kere kumaha Mang? Ceuk si Suhe nanya deui ka Mang Karim. Ayeuna mah urang ka leuweung geus we. Ngalah manuk. Keun weh bubu mah culkeun di dieu. Tangke balikna karek urang teang. Temal Mang Karim. Nah, hayu tuh Mang. Ceuk si Suhe bari tuluy duanana leumpang deui muru ngaler. Mapai sisi walungan anu caina keur rada ngagulidag. Kituna teh bari jeung ngawarangkong leumpangna. Sabab meh teu karasa cenah di jalana aik jeung ngawangkong mah. Anu duaan beuki lila beuki jauh we laleumpangna teh. Muru ka hiji leuweung anu aya di koloneun eta walungan. Sanggeus haraya di tempat anu rada luhur anu duaan tuluy marancat ka jalan anu rada nanjak. Beak nyorang jalan anu rada nanjak. Gok maranena anyog kalawang anu rek asup ka leuweung sinur anu geus aya di hareupeun maranehna. Eta leuweung masih dikerepan ku tatangkalan anu daunna ngaroyom nutupan ka jero leuweung. Jadi rada poek lamun asup ka jero teh mah. Najannya ge ti beurang sora manuk meni recet di sarada siga nu keur marapageun kanu anyar datang. Mata gandeng kadengena kana ceuli. Jadi rek ngalah manuk teh Mang? Tanya si Suhe bari ngaleret ka Mang Karim. Ha, di dia Suhe. Teu tanya ku lain ka luhur. Manuk kuat ka loba kitu we. Tema Mang Karim. Bari jeung nunyuk curugna kana saluhureun dahan-dahan kai anu aya di dinya. Nya we geuningan Mang. Ini loba kitu manukna.
manuk naon wae eta teh mang ceuk si Suhe. Wah cenah kieu mah manuk naon oge ya aya tuh Suhe mimiti manuk leutik nepikeun ka manuk gede ge napuk di dieu mah anu eueuh teh manuk manusa we di dieu mah ayo urang ka jero ayeuna mah tembal Mang Karim bari manehna tuluy asup ka jero leuweung digana teh geus eueuh we kasieun deui keur manehna mah sabab geus tuman kadinya dituturkeun ku si Suhe ti satukangeunana sanggeus araya di jero leuweung reg anu duaan ngararaneg deui Suhe ayeuna mah urang pasangkeun heula pitapakna yeuh keur manuk jong nyon ari dipasangkeun mah ceuk Mang Karim bari nyokot jaring anu nyampai dina tak-takna si Suhe geus kitu kumanehna jaring teh dibebenah heula trekel Mang Karim naek kana tangkal kai teh rek naon teu lila geus turun deui ka handap bari muridkeun tali anu aya dina jaring kana tangkal si Suhe mah bati nyaokeun we hungkul sabab teu ngarti manehna mah geus kitu gedog Mang Karim nutuh tangkal kai anu aya di dinya sanggeus kaluar getahna tuluy kumanehna dioles-oleskeun kana dahan kai laleutik anu meunang motongan maraneh anu meunang motong-motongkeun manehna tuluy dipasangkeun di sahanapeun jaring bari diteralian ku bola anu aya dina sisi jaring sanggeus dirasa cukup yen pitapakna gek manehna diuk dina sahanapeun tangkal kai gigireun si Suhe anu keur nyaokeun we tadi keneh oge ka manehna kumaha geus Mang masang pitapak teh tanya si Suhe geus we keun kari nungguan we hasilna namun bisa mah ulah di dieu cicingna urang pinawe ka bede tutus we meh manukna teh sarieun ku urang ceuk Mang Karim bari cengkat manehna leumpang ka sanapeun tangkal kai anu rada jauh ti dinya sanggeus anu duahan nepi gek maranehna dariuk deui bari mencrong kana jaring anu geus dipasangkeun ku Mang Karim ayeuna mah urang ngopi we heula bari uruc we keunah gara ye ceuk Mang Karim bari ngaluarkeun bakona meh udud manehna ngaleguk heula cai kopi anu meunang mekal ti imah geus kitu pledog nyeunut bakona tuluy dikenyot meuni bangun anu nikmat nakeranan. Sok tah Suhe kopina ieu pula meh geunah geura nya Mang tema si Suhe bari manehna oge ngaleguk heula cai kopi anu diasongkeun ku Mang Karim jadi mamang saela ieu teh kieu we pagaweanna teh nya Mang nah teu keung lamun sorangan di dieu Mamang tanya si Suhe miti muka obrolan meh teu tiisieun teuing meureunnan wah sieun kunaon Suhe maka jeung sagala tata rayana naon ari di dieu mah tema Mang Karim lain maksud uing teh nah ari di dieu tar aya sato galak kitu Mang nya ari nu salila ku Mamang dikanyahokeun mah can aku si aya sato galak Suhe paling bagong di nu aya oge itu nya Mang nya Suhe nya teuing lamun ka jeronakeun nama naon ka jeronakeun pisan mah sabab Mamang can kungsi ari ka dinya mah sakur sasemet dia we hungkul marina ge daek keur urang-urang marek naon anu diharewangkeun atuh Mang komo keur uing mah geus tok badak tok mau hirup dengan kieu wae geuningan saeueuh parobahan sakapeung masuk sedih uing mah Mang kolot geus arareuweuh
batur ge anu daraek deket ka uing mah. Berarti mamang mah jeung aki uing hungkul. Nu daek deket teh ceuk si Suhe bangun putus harapan nyaritana teh. Nya, keun weh cek mamang tadi sing sabar heula. Ari ngesek di kumakeun deui atuh. Tah geus kieu kenyataanna Suhe. Ilaing teu kudu sedih. Keun saheula aya mamang jeung anu jadi aki laing mah. Mamang bakal salawasna jadi batur ilaing. Teh Mang Karim setengah ngupahan ka si Suhe. Barang keur anteng ngawarangtong. Paralak. Adenge suara anu pating paralak ninggang kana daun anu aya dina saluhureun maranehna duaan. Saha naon teh Mang? Nising paralak kitu? Tanya si Suhe. Wah, hujan meunana, Suhe ai. Teh Mang Karim parjing tanggah kituna teh manehna ka luhur. Teu lila nyawe kebret teh hujan. Dengan kebret siga anu meunang nyicikeun ti langit. Mang Karim jeung si Suhe sing gurubu. Aduh, hujan geuningan Mang. Mana badak deui. Rek nyuhan di mana ya? Jawab di dieu mah anggar geuningan ka baseuhan. Ceuk si Suhe bari mepet kena tangkal. Suhe, kudu ka mana ieu nya? Neangan tempat keur nyuhan. Dari kulila mah bisa kabuusan lamun kieu wae carana ya. Teh Mang Karim urang kabeh kulon emang. Bukan tempat anu bisa dipake ngiuhan ku urang. Ceuk si Suhe. Hayu atuh urang kabeh kulon Suhe. Teh Mang Karim barjing satengah lompat muru ka tebeh kulon. Ituna teh bari kukurbutan dina jukut eurih jeung tatangkalan anu laleutik. Dituturkeun ku si Suhe ti satukangeunana. Teu lila gok maranehna anyog ka lawang guha anu katutupan ku kakayon tatangkalan. Lah kadara kaparengan aya guha ya. Suhe, ayo urang asup ka jero. Ceuk Mang Karim barjing teu mikir dua kali. Bus maranehna asup ka jero. Ari di jero meuni camewek tiis. Sajabana ti kitu teh paroek deui. Adena Mang, aya guhanya di dieu. Jadi bisa dipake nyuhan ya keur urang. Ceuk si Suhe barjing rada ngadeg-deg awakna. Jeleger. Suara gelap anu bating jeleger. Susul ku cahya anu pating barasat jemantara. Si Suhe jeung Mang Karim maraya. Itu silikna sing rarenyag atuh. Hujan tuluy ngagedean. Dibarengan ku suara angin anu sing saleor dina saluhureun guha. Cai hujan nyabrot kana sungut guha. Suhe, mono satik mah ka tukang. Awak ilaing meh teu kahujanan. Ceuk Mang Karim. Si Suhe ngagugu tuluy mahna mundur ka tukang. Ari mundur ari belesek teh sukuna. Mabas kana taneuh sasemet mumuncangan. Tayohna wae eta taneuh teh miis meureunang. Sabab ayana di jero guha. Waduh, ngablesek ieu Mang. Pindah ka lebah dieu Suhe. Ceuk Mang Karim bari menyang leungeun si Suhe. Kaayaan di saluareun guha. Hujan teh teu eureun baraya. Tibatan eureun mah malah satambah ngagedean. Diparung ku suara gelap anu pating jeleger. Hujan teh meuni asa badak-badak teuing nya. Sade. Suhe. Mamang mah meuni asa kakara ya. Mun umuran saela ulin ka dieu. Mangi hujan anu sakieu gedena. Ceuk Mang Karim barjing rada ngadeg-deg manehna oge kabulusan. Kamonai uing Mang. Keur mah kakara ka dieu teh. Kare-kare dipapageun ku hujan gede deui. Teh mah si Suhe jeung garo-garo teu ateul manehna. Sigana mah dedemit ti dieu keur ngabagiakeun ka si laing meureun Suhe.
tema Mang Karim setengah harian kasih suhe. Nah ari rengse Mang Karim nyarita kitu cirihil hawar-hawar ti kajauhan kadenge siga aya suara awewe anu keur nyirihil. Atuh gebog anu duaan mending ngarenyag barang ngadenge suara anu nyirihil teh. Suhe ari silaing bieu. Nah ngadenge tawan teu siga aya suara awewe anu nyirihil euy. Tanya Mang Karim kasih suhe bari jeung ngadeuketan. Nya Mang, suara naon nu bieu teh nya? Teh mah si suhe bari jeung urat reret kasih si kagigir. Teuing atuh suhe. Mamang teu apal ya? Teu lila cirihil anu seuri teh kadenge deui menyeleukeut malah meniasa nampu ku ayeuna mah dina hareupeun lawang guha. Gep leungeun kenca Mang Karim anu tiis camewek teh muntang kana leungeun katuhna si suhe. Atuh kurubug si suhe mending ngagurubug. Wanaon? Tolongan uing Mang. Aya nu muntang kana leungeun uing nya. Meni ecep kieu. Ceuk si suhe bari jeung abrug-abrugan kitunna teh. Ari Mang Karim barang nenyo si suhe ku gurubugan si kanu sieun. Gabrug manehna ngagabrug ka si suhe. Sabab sarua manehna oge sieun. Suhe. Nah bener bieu teh. Aya nu nyepeng kana leungeun si laing suhe. Ceuk Mang Karim jeung burial bencleuk panonna. Ituna teh bari nangkep ka si suhe. Manehna teu nyadar padahal mah leungeun manehna anu tadi muntang kana leungeun si suhe teh. Sabab saking kusieuna mata kitu teh. Nya Mang, meni camewek tiis deh noh. Teh mah si suhe jeung nangkep manehna oge ka Mang Karim. Atuh nu duaan teh tungtungna mah jadi sirih tangkep dina jero guha. Ini paungku-ungku itu sieun ieu sieun. Hujan di saluareun guha nu tadina gede teh. Ku ayeuna mah mimiti kaletikan. Kari miripisna we hungkul. Suara gelap anu tadi dordar geus teu kadarenge deui ayeuna mah. Pon kitu deui suara anu tadi cicirihilan. Ngiles duka teuing ka mana. Sanggeus kasieun anu duaan geus rada leler. Teu lila kadenge suara Mang Karim anu nyarita deui ka si suhe. Ayo suhe, urang kaluar we ayeuna mah ti dieu. Mumpung hujan geus rada-rada aja jeung can pati poek teuing. Kapoekan di dieu mah cilaka gede suhe. Urang mah bisa balik ya. Ceuk Mang Karim ngajak kaluar ti jero guha. Nya hayu tuh Mang. Geus kitu anu duaan tuluy kaluar ti jero guha. Rek nyampeurkeun deui ka tempat anu tadi. Tempat anu mimiti Mang Karim masang jaring teh. Kaayaan di saluareun guha mending geus meredong sabab hieum ku tatangkalan anu narutupan ka jero leuweung. Kari-kari bieu geus hujan. Sanggeus anu duaan nerepi ka tempat masang jaring teh. Kebeg Mang Karim jeung si suhe mending ngarenjag. Sabab jaring anu dipasang ku Mang Karim teh geus eueuh tina tempatna. Suhe, ari tadi jaring anu dipasang ku Mamang di dieu teh. Nah, ka mana nya? Da ku rasaan mah di dieu lain masang teh. Nya di dieu Mang. Tapi ka mana eueuh nya? Teh mah si suhe bari katenyo beungeutna kawas nu bingung. Ka mana ari jaring Mamang atuh nya? Keur mangan sasiki-sikina deui. Aya-aya wae. Pira ku ari dipaling ku jalma mah. Hayu asuhe. Ayeuna mah urang buru-buru ini teh ti dieu. Ceuk Mang Karim bari jeung tuluy mingprit leumpang pangheulana. Setengah liuk deui nanaon we manehna mah bakating ku sieun. Dituturkeun ku si suhe anu leumpang di satukangeun manehna. Beuki lila nu duaan teh beuki jauh ninggalkeun tempat anu urut tadi. Gok Mang Karim anjau ka tempat anu tadi teh. Nyatana kalawang keur mimiti manehna asup ka jero leuweung. Reg
manehna eureun telila reg si Suhe oge milu eureun. Kunaon mang? Bet eureun, tanya si Suhe anu geus aya di sagigireunana Mang Karim. Suhe, urang mimiti tadi asup teh. Lamun teu salah mah di dieu kapanan jalanan teh lain. Tapi nah hari ayeuna lawangna ka mana nya Suhe? Bet eueuh yeuh. Ceuk Mang Karim bari ngerungkeun alisna tuluy nempoan ka hareup. Anu katenyo kumaneh nangan saukur leuweung we anu geledegan. Nya, ka mana jalananya Mang? Nah bet bisa ngaleungit. Kapanan tadi mah di dieu jalan teh. Suhe, mamang teu ngarti ya. Buah-buah kalang surang teh Suhe. Cilaka lamun geus kieu mah. Kalang suku kumaha Mang? Urang teh disasarkeun ku demit sigan Mas Suhe. Tembal Mang Karim bari jeung ngawid-wid bulu pundukna. Namun geus kieu kudu kumaha tuh Mang? Teuing, mamang bingung geus we. Teuing kudu kumaha nya. Ayeuna mah urang cicing we heula di dieu. Etang-etang nenangkeun heula pikir we. Tembal Mang Karim bari geek manehna diuk dina sanapeun tangkal kai. Beungeutna katenyo siga nu bingung. Geek si Suhe oge diuk gigireun manehna. Keur sajongjonan mah anu duaan nu ngaromong hiji oge. Ngecerentul we bari jeung sing haruleng siga anu baringung. Para Sunda mung sakieu heula hancagarapan dina jejer cariyos anu enggal nyaeta Totopong Demit. Masih karangan keneh Mang, mudah-mudahan dina bagian anu kadua ku Mang tiasa dilajengkeun dina dinten anu saterasna. Mang ngaturkeun nuhun kana sagarupi perhatosanana. Mang saja pamit kabaraya wilujeng kantun permios.